Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, berjumpa lagi dengan Ki Kampak di acara stand up komedi Sunda. Channel Mustari Kampak Channel, harum mewangi sepanjang hari. Pusing, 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 pusing. Ki Kampak rek carita di dia aya nu arana Haji Julkam. Geningan Haji Julkam Ki. Iya, tetangga Ki Kampak waktu ngontrak baheula. Geningan nepi ka apal kitu Ki kahirupanana apal. Geningan nya sehari-hari Ki Kampak sok nyaksikeun Haji Julkam. Tah si Haji Julkam ieu teh ahli naon Ki, lamun naon-naon barang dahar teu jelas, dibere duit teu jelas, hati-hati cenah. Haram lamun narima anu lain hak mun teu jelas. Mun nek dibere cai, menang di mana ieu cai? Sabenerna cai aqua ge nya. Kudu jelas ya asal usulna. Dibere duit aya komisi dinu tangkal buah kan mana pernah nunjukeun nu gede dijual laku jadi barahakol desel dibere komisi 250.000. Duit naon ieu? Kade ulah padu wae tong sembarangan ieu duit naon heula ieu. Tah nya hati-hati apik ieu Haji Julkam teh sembarangan. Ngan suatu ketika anak hayamna anu leutik leungit. Pak Haji neangan naon sih kukurilingan ka tukang nepikeun ka geus 7 kuriling teu lieur? Henteu. Kunaon emang kukurilingan kitu keur palarusing? Geninganan anak hayam leungit. Ieu geus magrib Pak Haji, geus waktuna, geus adzan tuh batur ka masjid ngariung. Maneh tong loba ngomong aing keur pusing. Ye ngabejaan ieu mah tadi geus bedug. Aing mah moal salat. Geninganan pusing. Geninganan anak hayam aing leungit. Aing mah keur nae moal salat, pusing ayeuna mah. Tah ulah sampe nepi ka kitu. Gara-gara anak hayam leungit nepikeun ka teu salat. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.